Kamu datang di sorak Tangkot moya cari marah Tangkot moya cari marah Sahanurek Sami cinta bangsa Temudi kesenian pemilakan dan makan nyepan sanes ngajak ke amunna bae ayah iya elada rai garwa kakak Japen park ingkang kakak sok calikna palih payun kapayun cenah mas biang-biang kaulan di payun sate acana panjang kapi hatur ngahaturkeun sembah pangabaktos arcana mara sembah kaula aya dina lampal sampean pangresa ingkang raka tamu punya bahan kata pape ditampi rai luhur saujung rambut dihadap sahibas dampal bingah amarwata suta bingah kagiri-giri singgah hing ati undahing mastaka simpen ulungin hati ditampi gelis kabingah akan daya papadana alhamdulillah wa syukur ala nikmatilah dina wengi anu aya ayeuna urang ngagejrak dina hajat bumi ih kan tenang asal ulah gurat bumi we ulah ngabumi hajat bumi hajat anu pemaksadeunana naon ari hajat bumi teu aya kajabi hajat bumi teh boga rasa syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa taala urang umur panjang dipaparinan kajembaran kacukupan di ieu bumi tah kantenan ayeuna syukuran dina alam anu merdeka eta rek terus kumaha boga negara Indonesia anu seueurna ceuk abdi nuju sakola mah kaula atawa kakang keur sakola aya 1000 atanabat 17.000 pulau di negara Indonesia saha nu teu hoyong atuh boga luhur buta loba dunya saha nu teu budak saha nu teu butuh atuh baradina kaayaan sumur makmur loh jinawi tah eta kari urang tiasa miarana jeung tiasa ngagunakeunana manfaatkeunana sok manfaatkeun nu kalintang pisan percanten jeung nu dipikaresna ku urang sadayana kumaha cenah jerih payah para pahlawan kapungkur sanes dipeser ku duit sanes dipeser ku perasaan jeung ku kahormatan tapi harta bana tanaga malah jiwa masihan ibu pertiwi tah salira ayeuna usunan bonang geus jadi ciri salah sawios isyarah yen anjeun teh anu ngageugeuh miara sabta pertala sabta teh 7 pertala teh lapisan bumi jadi ayana di salira nu ngageugeuh kudu bener-bener miara eta nu sakitu legana pulau urang Indonesia sanu teu hoyong dari Sabang sampai Merauke ti Sabang sampai Merauke teh aya 117 budaya tapi aman tentrem sejahtera silih hargaan ngalangkungan filsafat Pancasila jeung tina ngalangkungan semboyan bineka tunggal ika harga mati walaupun bermacam-macam suku mohon bangsa eta macam-macam tempat macam-macam adat istiadat jeung tabeat tapi masih keneh kiblat tah harga mati kana bineka tunggal ika suang kuatan ayeuna mah geus jadi finish NKRI teh milik urang sadayana harga mati tebelan sing nyaah ka nagara sing nyaah ka karuhun sing kanyaah kana titinggalna pilih aya kapanasaran jelisna mas jangan tuh kaula nun aya sakading kakacewaan
Kainan keciwa. naon margina kakacewaan eta teh punten-punten meureun eta mah oknum teu ngarasakeun yen ari wanita teh saperti bumi Kumaha? najan digeulehan najan dikeumehan najan dipaculan dilencokan dipepelakan antara ieu kuring teh geuning pundung tetep bumi mamasing gunungna diurung-urung sagarana disaeuran dibodoser disodokan dibohongan jeung di kederaan tapi tetep ari bumi mah ngajadikeun kamanfaatan Dah kantenan eta tutubuhan teu wereh jadi eta keur ngampaatkeun manusia sok geur tapak urang leres geus tina taneuh kalebet kurang sadayana ge tina taneuh matak pantos pisan lain suka bungah ge terek nyubuh ka bumi kumaha lamun bumi disubuhan panon poe nanti dah eta wilah kanya teh ari panon poe mah komo jiga dalang nu ayeuna keur medar kumaha cenah? ari dalang nu ayeuna mah jiga panon poe jeung jiga bulan rek dibaturan tetep caang rek dipoyokan tetep sinaran rek ditinggalkeun pe itu resep mah jiga bulan tetep we nyahayaan tetep we nyaangan kan moal kitu urang Banjar mah nya urang Jawa Barat mah tetep alhamdulillah sakieu ge aya kahayang jeung kawani eta itu garisnya Ditungguan ku para tanu mawi sakituna beral ayeuna tugas geura laksanakeun salira teh jadi pertiwi ulah undungan ulah belikan sok nu kumaha ge da ku Allah Subhanahu wa taala manusia jeung makhluk marga satwa dititipkeun ka bumi ka laut-laut jeung ka gunung ge beral laksanakeun geura tugas pega moal sosonoan isu beda mah malam minggu ge beda deui geus kolot seueur batur ayeuna mah sok beral geura ngewe pulang ke dieu gas andung pidua mangga andun pidua mudah-mudahan pribados jasa ngalaksanakeun tugas Kanjeng Raka beral geura pamit jalu mundur mimit mirajang ran ya bagai kasadayana aja kurang lebetan Wilujeng wengi kasadayana Wilujeng wengi payung gandrung kapiralu mangga wilujeng tepang sareng deh sieun jadi hari ningali bagai ngati nolong capeknya alhamdulillah kesempatan ieu penyakit kuat geus dararatang segala karasa mantak ayeuna dihajat oge nanggur aya hiburan ngabumi ieu geuningan aya di bumi mah hirupkan ukur sajorelat tah pisan eta teh gorolong jeruk nipis mah leuheung bilangan rada tari kirong roda sekali ngagorolong sekali pentil tepung pentil 2 kilo tereh pisan geus kolot tereh nepi geuning alhamdulillah tarepang sareng sepuh tenang mantak sareng dina agama mah geuningan di antarana jalmi-jalmi nu takwa teh kudu percaya kanu goib teu dipikir teu direncana urang teh nya bapenak sareng kasepuhan Bapak Asep nolol ka dieu cenah ngalong melang cenah kasih cepot
biasa nama hirum sorangan ay wayah kita dina mimbar be sorangan ayeuna nama geuning alhamdulillah disarengan ku panayagan sok sanaos sakeudikeun aya mohon sok sanaik teu uyup oge na sakege cukup be ngamrakeun rasa kabunga rasa kareueus ayo utamina mah ngirit sungguh nek hiji irit sungguh kadua kudu geus netelakeun kolot teureut deuleu kum satrengkah geus kolot pasangetikan ye geus terakat cilik kabeh nu mawe sakitu ujeuhna we nek ngagejrak di dinya hiji nepangkeun anu tara jika dia teh biasa namanya buka hiji panginten aya bahasa cek sepuh tiap undur katingali punduk datang kala salang tarang pipit metik amit ngalamin tak itu kedah nama urang teh sok suang anu papalaku dan nyarios geus pajelit ila teh urang peuting bener dianggo teuing mohon dipeleker ge bubuhan sauhan Allah we kersana ciptaan Allah urang kenan maha sagala-galana ditang tayungan we saperti kieu gini alhamdulillah gede yuk urang sasarengan nemrakeun ras kabunga hiji ngahaturkeun kana pangrojong ti sadayana eta kahijina utami nama nu parantos maparinan kasempetan widi dina wengi ieu rek ngajegrak ti para instansi sadayana ti ibu kami lepat kadisnya araraya sadayana kantenan di Jawa Barat menireueus nek tengah haja-haja masih raturahmi ka ditu mana teh teuing moal kabujeng jeung ararisin ajrih teuing kantenan nek leres mohon nya da ngahaturkeun hiburan ti endeng nganukur ngalaksanakeun tugas sanes teu hoyong nyugemakeun kantenan nek uyuhan kamaritas dituna meunanti budak diajar tahun 72 eureun tahun ke-16 mendal deui uyuhan masih keneh kieu oge nya alhamdulillah Pak Asep kidu ati sadayana ieu ti pagelaran Pak Ani aya teh teh aya alhamdulillah dibuminakeun sakitu ge keur tugas keur kipayah nuju lain batu lawan mohon da ka ende teh sabenerna mah cenah kumaha tad geuning ari ustad teh sok jadi mubalik sakapeung ayeuna kana ngawayang arongeng jeung kana sagala ai ceuk teh nganukur saeutik we ari ustad jadi mubalik ba alhamdulillah eta teh kabisa eta ari ngawayang mah bedan-bedan ge jeung ngarongeng ka beuki matak pada moyokan ge da ka beuki hareupeun mitoha ge kieu nya eta anu kahiji anu kadua ngenalkeun ti rombongan teh geuning alhamdulillah ieu didukung ku sadayana dirojong ti urang pakulonan sami ku Bapak Riko alhamdulillah Pak Riko aya Pak Riko alhamdulillah ti palih kulon sareng ibu mangga ka dieu wilujeng Bapak Riko Nino nya abdi mah terawan teu ningali pameuteuh na ka Pak Riko deui anu kadua para penonton bilih kesel mohon nging fanatik atuh sok tamat kesel bilih aya nu bade ngintun lagu mah ditampi pisan ditampi bilih aya nu bade ngahiras Bapak Polsek Kapolres mangga diantos perkenalan sareng ene bilih bade talata we ka patetet kitunya bilih bade mah ieu ene cenah biasa ayeuna taramasi nya nya salam mohon kaneng Heni salam salam kaneng Heni cenanya mangga kasadayana bae duka hiji urang ngabuktoskeun urang pamaksada ieu kumaha cenah urang asalkeun dina kabih anu tadi urang laksanakeun geuning ieu teh pitutur para linuhur nu luhur ku ilmu jembar ku pangabisa karesan ieu teh taun Syuro atana pinina awal tahun Muharram atana sasi Muharram para wali baheula dina sasi Muharram teh sok kayakeun kegiatan di antawisna ieu ene nya eta teh ciptaan araranjeunana ieu teh lakon teh anu kahiji Sunan Giri sok kegiatan nyusun dinten sareng kapi anu kadua memeres dina kaayaan karaton kota jeung sajabana malah rakyat bilih aya nu sangsara ditulungan malah dicekapeun supaya subur mawon kemari palojin abdu bebela anak kirang kumaha anu katilu Sunan Bonang anjeunna teh sok biasa kumaha carana supaya rakyat teh geuningan apal kana agama da ari terang-terangan mau sumpan jajah ngaranna oge waktu harita teras anjeunna nyiptakeun syair
kalangkungan suku suluk-suluk keislaman kumaha sangkan urang Jawa teh palalinter kana ngaos supaya palalinter kana syair ya ngaji mengaji supaya ulah meleting jiga ende kumaha kitu nek mun pangaosan teh alhamdulillah mu paling teh ke kaharti ai keur dakwahna mah mungkur we kana panto alhamdulillah kabeh GBA leungit mun aya tatangga teh sore cenah naon pangaosan teh kitu we biasa padahal mah teu biasa mani dibiasa mohon eta teh bakat kunaon bakat ku kelen meureun kana sirah nya Sunan Bonang ngayakeun salah sawes kreatifna nya ku syair hiji ari syair mah gampil pahamna mohon dua teu bosen macana tah eta nu katilu enak di dangukeunana nu kaob bawang diriumna sakilo nya ampel konengna saleunjeur tah eta teh hade gacida eta teh dunya ngaran seep-seep jeung tara pundung mun budak keur diayun teh geuningannya diayunkeun ai bawang seueur mah pan ulayun ulay awet ngayunna teh reugit teh sionon sing ngatiga bawa ari kakara hiji mah kurang lian ayunnya heueuh di asa kitu moal ari ngayunna di mana keur moneter harga bawang rada mahal pan ari aya masih simpenan yang celengan dina ayunan budak ketik tak kitu kan galeuwih bisa Jepun rek ngamal di sabel di sabel kitu ayunanana ajeng ayunanna anu kadua nya ai kolot kitu lamun murang kalih kandungan murang kalih alit tetas ngajuruk teh itu mah babaran disisieun kudu tipe-timpan aya tah aya balur bawang bodas moal daekeun tin puting ge aya bawang bodas mah posisi mah model indung hilaing euy geus capek tas mangu jadi itu di dia ai urang teh di balur ku pepe ore kumaha tasieun kudu tipe-ting ulah kitu urang dieu mah ulah dibudayakeun alupna disemprotkeun ku bahigeun geus leungit atur nuhun ka sadayana tong kapanjangan teh anu kadua maksud hajat bumi teh syukur alhamdulillah wa syukru alla ni'amillah bumi masih keneh lega tutuwuhan masih keneh hejo cai masih keneh singgolontor alhamdulillah syukurillah pada teh syukuran kumaha kana bumi syukur enggak pan jasa urang ge tina bumi tadi kita dicarioskeun sadayana oge mun alladzi ja'ala lakumul ardha firasyan wa samaa binaan ari langit nu mayungan jiga payung di mana ti hangna ari dunya ieu jagat kuana keur ditipkeun urang jeung marga satwa sadayana makhluk eta tunduk disadiakeun keur manusia tinggal manusiana we syukuran ka Nu Maha Kawasa tuh itulah ulah isuk-isuk geus perengut ngadaguan rezeki geus aya dina kumpulan urang tong hariwang satungtung hirup tong geun tong sieun tong elang kabutuh urang satungtung hirup mah moal aya nu bisa ngahalangan kitu we papandapan kadena ngan cara ngalana beureun mun ikhtiar usaha kudu siap bersaing mun geus jadi rezeki kudu siap berbeda yang sarua lah lain teh kaget nu lalaki teh kangenanan jadi alhamdulillah eta teh kaul lain kau itu kan kena loba alasan jadi beuteung segala eta teh buah ngerujakanana bener kira ngerujakan jika masih ngerti bisa syarat jadi buka seueuting persekot bener loba teuing DP di dieuna teang gamelan kudu magrib dalang tinggalin jaba sieun sasar geus rupa-rupa we kitu sifat perjuangan aja itu mun alhamdulillah Bapak terasa ngenangan sareng abdi sasarengan ieu teh panitiana teh si kancil gitu kalau lega si kancil mah kitu meureunna nya ayeuna makin dosa mah kitu matak mangajangkungan pendekan beuti dalam kapan eta teh baheula mah jeung babarengan jingka mana manehna teh dalang cilik eta teh lain eta teh dalang teh dalang berbuat dalang naon ada eta dalang karibuh paingan karena rempel pada dalang deh alhamdulillah keun era ge nya aya dalang deh dalang herdis aya dalang herdis alhamdulillah hatur nuhunnya
hitung-hitung tebar di pabinian we deh malah insyaallah mohon sok nepangkeun ka sadaya mantap kudu percantumkan goib teh direncanakeun tadi awal tadi sawang dina jarpul tak kitu hebatna ene teh nya sekeseler ti mungul alhamdulillah kitu nyakeun mudah-mudahan kapayun masa sarengan deui biasa memeres ene bisa pertok kieu sora geus lempeng kieu Ayah ini bapak jalan. Jalan, belajarkan ayo. Alhamdulillah kasep kene eleh jam tandingan mah tapi asa kesap kene kene sabab geus kolot kieu kukuncung hideung kene teh jangan kasep nepangkeun bageurnya nuhun sok ulah kamalinaan ka mana akang silain bisa kadirah akang silain yo sok suara hewan disaur kadia lah napan deui bapak urang deui kau kurang rada tenang ulin sok ayo ngageun lah bisa tanggal saupok gitu dua semoga kasih lahut dan militan si bahiri jeung ngabaran Raja belum ya aduh wilujeng bengi kasadaya ya cari gerak ya aduh kanjil rasa payung wilujeng kami kurang kali Bojong ke Purwakarta Neangan jalan ke desa Aturan kagak pajikan. Bati bangun Kapan kita pasep Neangan Hujan rasa Selawe kehargaan gajahnya Siliwangi Najan di biru mesti pasir Najan rasa
bete aral sudah aduh geni pinuku karumasaan kurang tinggal negara rasa ngagemrong dulu karumiannya dewatos kawatos para pemuda para pemudi alhamdulillah dengan si horeng teh lain ngakukur kolot resep karena seni sunatnya aja kalau buat pemuda pemudi meniru senetnya tak itu ya jadi pemuda teh ulah panati dengan ilmu na kerenaun atau ari ilmu pempet pentes tak gening dia mah ngan ukur sama kabujur we jeung hate teu bisa karaos gondegenya sok jangan sok silaing sing senang sing tenang aja bumi gitu sing bararuna bumi kurang terus ukur ke maun teu nyokala deun tak sok kuring geuna tak bisa ngalagu mas eutik nganda kuring teh kan ku bapak bisa ngaji saeutiknya ulang anu lagu doe mulai nanti enak mah enak masih ka isuk-isuk kana ngitun lagu mangateh tadi jadi dengan tuh nararuhunna tuh di para pemuda Hermanto geuningan manawi teh aya sariat teh
kasadayana wae teh di hiji-hijinya moal di absen agan teh sareng teh kasadayana tiar keneh nyarengan dan alhamdulillah sehingga disebut bunga teu akan teh ya eta geuningan jeung pun bojo gara kieu murid mabating paling penting gitu dan alhamdulillah Allah tercekapnya dicekapkeun lah Bang beureut terek lawan bisa tiga suami sholawatan urang ditutup ku sholawatan sok aya lagu kieu geuning bahasana teh sok aya bahasa bukan aku tak mau sayang hujan di malam minggu tapi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Rasul salam alaika sholawatullah alaika sakit juga lumayan sholawat saja. Kewasiatan di akan. Siapun dia. Air dia. Duh, karena termios semua, akangnya mualami. Terantos dugi kawan terus nasukuh ibu terus lungsur. Mohon kantenannya, ya terina keayaan suasana. Duh, disawur kaya carek bawa satanan sepakatnya. Kedah dihapun dan kesadayan. Geun mudah-mudahan sareng Kang Cepot tepang deui. Lajenengan ageuna sempalan ngan sing emut ieu teh ngabungi teh sadaskan ukur ayeuna wungkul. Mangga para pemuda, para pemudi sing janten koleksi dina hate, sing janten memori, sok sanaos akan ayeuna bilih dipunut kudu kagungan dicanak kudu kawasan teras keun kaset bager geulisnya nuhunkeun sataun sakali mah insya Allah sasarengan deui ka payun sing paranjang yuswa parat rezeki jauh balai aja dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala sing kagentosan pengorbanan katenan anu parantos dipaparinkeun ngalangkungan lagu eta ngungkapkeun karaos kabingan nya sing digampilkeun langkung gampil ari ka tambihna digentosan ku Allah Subhanahu wa taala kudu halal kudu sae turut thayyib 1000 lipeteun enjing insyaallah kapenakku rahmati Allah anu dikorbankeun ku sadayana ti ngantukna ti keselna urang Ciamis bepariko